as-sifatu al-khamisatu al-wajibatu lahu ta'ala al-qiyamu bin nafsi. Sifat nomor kalima dina sifat anu wajib di Gusti Allah. Sifat nomor ka opat dina sifat salabiyah nyaeta sifat qiyamu bin nafsi. Wajib akli Allah ngagaduhan sifat qiyamu bin nafsi kaharti ku akal. Goriji Allah ngagaduhan sifat qiyamu bin nafsi teu kaharti ku akal goriji upami Allah teu ngagaduhan sifat qiyamu bin nafsi. Wajib syar'ina kumaha? Urang nekadikeun bahwa Allah ngagaduhan sifat qiyamu bin nafsi sah imana bahkan bakal langgeng di surga pikeun jalmi anu nekadikeun bahwa Allah qiyamu bin nafsi teu sah imana bahkan langgeng di neraka pikeun jalmi anu teu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat qiyamu bin nafsi. Tegasna bidat jumenang bidat kalawan datna. Allah jumenang kalawan datna. Makna qiyamu bin nafsi teh al istighna anil mahal wal mukhasis. Allah teu butuh tina kana tempat sareng teu butuh kanu nangtukeun. Ari mahal jeung dat jeung mukhasis al mujib. Ya, mahal jeung mukhasisna ge diayakeun ku saha? Ku Allah. Berarti atuh berlaku Allah ngabutuhkeun kana anu didamel ku saha? Ku Allah, nu diayakeun ku Allah, maka mustahil. Makna kaunillah ta'ala qaima bin nafsi tegasna goniyun andatin. Allah sugi tina dat anu nempatan dina eta dat. Allah teu butuh kana tempat anu mana eta Allah teh nempatan dina eta tempat da anu ngadaman tempat lagi saha? Allah. Sabab Allah Ta'ala al-mujin karena segala perkara. Itu nya. Jadi berlaku Allah ngabutuhkeun karena anu mana eta nu di perkara anu dibutuhkeun lagi cek bari bahasa lagi didamel lagi usaha. Wa Allah butuhun oge ka saha? Ka Allah gitu. Ngata pantas aya golongan-golongan anu kaluar tina ahlus sunnah wal jamaah nyata sapertoskeun anu disebutkeun golongan al-khawarij. Al-khawarij teh nyata anu kaluar teh nya tina qiyamu bin nafsi. Di antawisna al-khawarij anu kaluar tina qiyamu bin nafsi mun kapungkur mah meureun khawarij teh anu kaluar ti saha? Ti Sayyidina Ali. Aya deui khawarij nu disebut khawarij teh anu kaluar tina akidah nyata di antawisna anu kaluar tina qiyamu bin nafsi teh hiji kafir Nasrani. Ya anu mana kafir Nasrani menyebutkan bahwa Allah itu trinitas. Trinitas teh kumaha? Aya Tuhan Bapa, aya Tuhan Ibu, aya Tuhan Anak. Trinitas. Jadi Tuhan teh ceuk orang Nasrani mah aya sabariji? Aya 3. Ya dina rangkaian 3. Nyata Tuhan Bapanya Allah kene sama bahasana mah. Tuhan Ibu Siti Maryam, Tuhan Anak Nabi Isa. Ternyata kaluar tina qiyamu bin nafsi disebutkeun khawarij qiyamu bin nafsi. Jadi bahwa Tuhan itu menjelma jadi anak seperti saha? Nabi Isa. Kata Nabi jadi putra. Kata Nabi tiasa bahwa Nabi Isa teh nusuk disebutkeun naon? Ruhul Kudus. Eta teh kaluar tina qiyamu bin nafsi, kaluar tina ahli sunnah wal jamaah. Sabab cek sahama cek orang Nasrani wa qala nasara Isa ibn Allah. Ya, wa qala nasara wa qalatin nasara Isa ibn Allah. Cek orang-orang Nasrani bahwa Nabi Isa itu adalah putra Allah. Padahal Nabi Isa mah lain putra Allah tapi hamba Allah. Cek orang Yahudi kumaha? Wa qala Yahudi Uzairub
nullah cek urang Yahudi mah Uzair teh putra Allah. Dua, anu kaluar tina qiyamu binafsi teh disebutkan kafir batiniah. Nu kumaha kafir batiniah? Bahwa cek kafir batiniah mah cenah Allah henteu naon? Henteu qiyamu binafsi. Nu sainggakeun cek kafir batiniah mah kumaha? Hah? Allah aya dina badan manusia terus sainggakeun ngaleungitkeun kana syariat. Jadi kafir batiniah mah Allah aya di mana? Di tubuh manusia, dina badan manusia sainggakeun teu wajib nyariat gitu. Mata kafir batiniah mah sok nyebatkeun kumaha? Salat teh cukup kunaon? Ku niat gitu. Ngeuweuhkeun syariat. Berarti lamun hayang dahar oge lapar nya tong nyonak sangu, tong nyapek geus we handahar geus wared. Karinya hayang niat wared. Eta keluar berarti patekadan kitu. Jadi termasuk akal sebenarnya mah kitu teh. Ngeuweuhkeun syariat teh emang termasuk akal sebenarnya jika nu bener, jika nu nya gitu nya. Anggeus we segala ka Allah jika nu nya jiga saha teh al-jabariyah. Padahal mah itu salah pisan. Eukeun syariat naon sababna? Sabab ku Allah oge urang teh diparentah kudu naon? Nyareat. Kan aya ayat syariat, aya ayat hakikat gitu. Salajengna aya di kafir teh kafir pula sifat teh anu disebutkeun pula sifat anu mana cek pula sifat mah bahwa alam itu qadim. Naon sababna alam di hukuman qadim? Sabab kullu ma la yulamu, setiap perkara anu teu dikanyahokeun cenah mimitina. Jadi mata pula sifat nyebutkeun alam qadim teh sabab alam teu diketahui iraha mimitina, teu aya nu apal gitu. Padahal mah tetep kakurung ku naon? Ku zaman. Nya kidam naon teh zamani teh kakurung ku naon? Ku zaman. Jadi cek pula sifat mah bahwa alam teh naon? Qadim. Mantap kade lamun orang rek jadi ahli berpikir ya maka ulah tarik teuing bisi nyebutkeun kitu karena jadi tukang ahli berpikir tapi karakter lain termasuk akal gitu. Kamu teh keluar tina pemikiran tapi jadi teu asup kana pemikiran gara-gara arifin berpikir teu make iman. Dulu aya di kafir mujassimah. Ayo kafir mujassimah nu kumaha? Bahwa cek mujassimah mah Allah itu berbentuk berarti nya ngabujasimkeun, ngabentukkeun, ngajisimkeun Allah. Bahwa nu dikatakan ngabayangkeun Allah itu mastakana di mana? Di aras sampeana di bumi. Wah, Allah teh berarti raksasa gitu mah nya. Badan nyung lah. Ya badan pisan itu keluar tina al-sunnah wal jamaah. Sabab laisa kamitslihi syai'un, beda Allah jeung makhluk sakumaha urang ngabayangkeun wah Allah teh jiga raksasa badan jiga buta hejo koneng teu bisa gitu ya. Jadi ulah dijisimkeun sabab laisa kamitslihi sehingga telah urang ngabayangkeun Allah seperti bentukna makhluk itu bisa keluar tina al-sunnah wal jamaah. Bahkan itu terjama anu tenekadikeun berarti karena sifat mukhalafatul hawa isi. Kudu paham ya tanya. Jadi hati urang oge kadang tanpa disadari masuk heueuh nya kumaha nya tah eta teh lawanan ku urang setan eta teh jawab ku iman. Allah beda jeung makhluk. Geus dijelaskeun kamari dengan sifat mukhalafatul hawa isi.
Jadi nyebutkan bahwa Allah teh diibaratkan sepertikeun ayeuna pemuda atau Allah teh diibaratkan sepertikeun naon raksasa eta teh kafir geus. Nomor kalima kafir nomor kagenep kafir karomiyah. Kumaha teh kadang kafir karomiyah? Hah? Allah itu aya di mana? Di aras, berdasarkan dalil anu populer cek orang-orang Wahabi. Nah, orang nyebut wae ka Wahabi padahal lain baris nya amang ge lain. Cek orang Wahabi mana ayat Qur'ana Ar-Rahmanu 'alal arsis istawa. Bahwa cenah Allah itu posisinya di mana? Di aras. Padahal keluar tina Ahlussunnah wal Jamaah. Sabab cek Ahlussunnah wal Jamaah mah dijawab ku ilmu nahwu ala didinya lain berarti Allah berdomisili di mana? Di luhur, di aras. Tapi Allah ngawasa ala dinya teh kan di mana naon? Ala istilah gitunya. Mana nanti ala teh istilah hartosna lain Allah di aras tapi Allah menguasai aras. Penting kurang dipahami eta. Jadi Allah teh kan makhluk Allah nu pangnaonna? Pangadeungna di antawis makhluk Allah nu pangadeungna teh aras. Ta aras nu pang badak lagi dikuasai ku saha? Allah. Matak dina ngamaknaan teh cek ulama kholak mah itu mah dikumaha di takwil. Upami cek ulama salaf dipasrahkeun maknana ka Gusti Allah. Sepertikeun ya nullahu fawqa aydihim wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Ya didinya cek ulama kholak mah maknaan ku kawasaan. Ku kakawasaan. Wajhu didinya maknaan lain ku wajah tapi dak gitunya. Tapi cek ulama salaf mah ya dinya teh anggeus we makna ya hungkul. Tuluy wajhu dinya teh tos wajhu ulah di mana? Nah, kartos teh. Eta kira-kira urang teh bisa kemanaan geus we. Nya, tong dimaknaan. Tapi lamun kias kira bisa ditawil, itu memang halus dikumaha? Ditawil leuwih naon? Ngarti jeung leuwih paham urang. Matak ya didinya lain pandangan da Allah teu ngaruan pandangan tapi kakawasaan. Wajhu didinya da lain berbentuk wajah tapi dak. Ar-Rahman ala arsawa itu di mana istilah Allah ngawasa karena aras. Mata keluar kafir karo miyah anu nyebutkeun bahwa Allah di aras. Ari Ahlussunnah wal Jamaah Allah kan geus tantos nya Allah teu butuh tempat jeung teu butuh kanu ngayakeun dan nu ngayakeun jeung tempat oge butuhkeun ka Gusti Allah bari diayakeun ku saha? Ku Allah. Berarti lamun Allah butuh kanu tempat jeung kada butuh kanu ngayakeun berarti Allah teh naon? Hawadis apa satu berarti mustahil gitu. Tuluy golongan naon? Syiah. Cek Syiah kumaha? Nah ieu Syiah teh menghina daripada orang-orang yang menghina. Jadi Syiah teh pangna hina teh sabab Allah teh cenah seolah-olah salah memberikan naon? Memberikan wahyu ataupun memberikan pangkat kenabian dan kerasulan kuduna ka Sayyidina Ali. Ya karaka ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah Syiah teh dipantak Syiah mah orang yang paling hina dari menghina daripada orang-orang yang menghina sebenarnya. Sebab seolah-olah Allah teh salah gitu. Padahal mustahil kan. Allah salah tuh nyalahan. Gitu. Kartos teh. Mata orang Syiah mah anu ngameunangkeun kawin naon? Kawin mut'ah nya. Mut'ah. Anu mana kawin mut'ah teh ngaranna kawin kontrak eta teh teu meunang. Bahkan budak leutik oge ku Syiah mah bisa dikumaha? Bisa dikawin gitu nya, budak orok oge. Itu kekejaman naon? Kekejaman Syiah gitu. Mata pantes Syiah di dieu termasuk orang anu khawarij. Terus aya di kafir Yahudi, ari kafir Yahudi mah nyebatkeun bahwa Uzairun nullah. Uzair itu putra Allah. Bedakan Nabi Uzair teh jalmi anu pasehat dina bacaanna kitabna gitu. Kitab naon cing anu dibaca ku Nabi Uzair? Kitab Taurat nya. Kitab Taurat anu dibaca ku Nabi Uzair teh. Jadi paseh dina pembacaanna. Nu akhirna wah orang-orang Yahudi nuturkeun asalna maka Nabi Uzair
Kan ketika Nabi Uzair dicicing di bawah tatangkalan, Nabi Uzair ngadoa ka Allah gitunya. Hayang ibadah anu mana ibadah nanti ulah apalun makhluk. Jadi kobol dijabah ku Allah. Leungit Nabi Uzair teh. Sangkaan orang-orang naon mah, orang-orang Yahudi mah Nabi Uzair teh geus maon. Padahal mah aya gitu. Ibadah dulu aya deui Nabi Uzair teh. Dina posisi batur geus karolo tetanggalan geus karuntuh, Nabi Uzair posisina masih keneh ngora gitu, di ngorakeun ditetepkeun umurna ku Allah padahal geus ribuan tahun. Itu Nabi Uzair ibadah ribuan tahun teu katingali ku jelema, disangka ku orang Yahudi ngantunkeun Nabi Uzair teh. Padahal mah ibadah tuluy-tuluy ngangkan teu katingali ku jelema. Ngan pedah di Nabi Uzair teh awet muda batur mah karolot. Alam geus aruntuh geus luputan sajabana. Nabi Uzair masih keneh muda biasa padahal geus ribuan tahun. Tah tidinya berarti ieu mah buah Uzair ibnullah. Wah Uzair mah putra Allah. Buktina teu kolot-kolot gitu. Kaduana disangka geus naon tapi aya deui. Jadi salah pemahaman orang saha teh. Orang Yahudi teh nu padahal Nabi Uzair erek ngauzlahkeun diri gitu nya. An biasanya aya masa-masana nanaon oge di para nabi ge aya masana. Seperti di urang pasti aya masana di urang ge. Ayeuna urang sebagai santri nya biasalah bangor naon santri, eureun santri. Suatu saat urang aya masana asa hayang rajin ieu naon teh ibadah teh. Mungkin aya masa kitu. Beuki luhur itu nya asa hayang rajin salat puasa. Nah, sok aya kitu nah aya masa-masana. Kemah aya kemungkinan urang teh kali-kali hayang naon uzlah lah mung panggih jeung saha teh jeung makhluk teh nu hayang teh ibadah we tuluy jeung Allah. Itu aya masana. Tetap dina masa zaman umat Rasul mah aya masa 40 tahun gitu nya. Masa puber mah kan di bawah 20 tahun, di bawah 30. Kayak masa 30 tahun, masa itu penyesuaian. Kayak 40 tahun ka ditu masa tua. Jadi masa eling. Jadi lamun jelema can eling we geus 40 tahun, aya teh mah ciri pinarakaeun cenah. Nyaan aya keteranganna, dia aya keteranganna. Jadi lamun 40 tahun masih kene kalakuanna tukang bobok tukang tarot kene, aya teh mah wayahna aya kemungkinan dicilakaeun walaupun teu wajib cilaka gitu. Mungkin wae eta jelema teh tobat sebelum mati gitu. Ngan eta teh aya gambaranna kitu aya ciri-cirina. Tapi lamun jelema 40 ka ditu geus istiqomah, itu mungkin lebih naik iman. Jadi aya masa-masa. Tah nabi oge kitu, para nabi kan rasul dina yuswa 40 tahun mah kan diangkat naon? Nabi jeung diangkat rasul, diangkat nabina 25 ya. Yuswana 25 tahun, diangkat rasulna dina yuswa 40 tahun. Ai rasul diisrokeun sareng dimirajkeun yuswa sabaraha tahun? Hah? Berapanya? 50 jaban. Dina yuswa 50 tahun langkung 8 bulan. Nah, kudu apal. Salajengna madhab papon kafir naon deui? Mujassimah naroniyah. Kafir Mujassimah naroniyah. mah Mujassimah naroniyah. kumaha pate kadana mujassimah naroniyah teh? Kumaha pate kadana? Bahwa Allah itu ngajisir butuh karena naon? Karena tempat jeung kanu ngayakeun. Eta teh mustahil. Jadi hiji golongan teh golongan kafir urang apatkeun nya hiji golongan kafir nasrani. Dua golongan kafir batiniyah, tilu golongan
ulah sifah 4 golongan Mujasimah 5 golongan Aroniyah. 6 golongan 7 golongan 8 golongan 8 golongan Mujasimah Nuroniyah. Terus toswenya salapan ada itu lagi salapan 8. Terus dalil Allah Ta'ala qaimun binafsi. Ya dalil teh pikeun memperkuat pikeun anu lemah iman, anu langsung tanazul mah iman teu perlu naon dalil sebenarnya namanya. Saudikeun Abu Bakar Siddiq ketika ngabenerkeun Rasul ketika beres Isra Mi'raj teu ngabutuhkeun dalil. Tuh nanyakeun Rasul bisa Isra Mi'raj kumaha perjalanan naon wae ditanya diinterogasi. Henteu Abu Bakar Siddiq mah sodakta ya Muhammad, bener anjeun Muhammad, matak ngagaduhan gelar As-Siddiq. Abu Bakar Siddiq mah da sebelum masuk Islam lagi Abu Bakar Siddiq mah ngimpi ngalahun cahaya gitu. Cahaya dirinya teh isina ternyata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi teu butuh dalil sebenarnya bikin anu kuat iman kan bikin urang mah nu teu kuat iman butuh apa? Dalil. Ternyata penting ngaji teh urang supaya nambahan iman maksudna pada urang masih iman lemahnya iman urang. Allah qaimun binafsi lamun teh bukti Allah butuh karena tempat tegasna dat anu nempat dina eta tempat tegasna dat anu mana Allah teh nempatan dina eta dat gitu. Allah butuh karena naon tempat tegasna dat teh butuh nyancik dina eta naon tempat dat Allah teh maka pasti Allah teh cenah butuh ibtakoro bayar karena ada sedikeun kieu butuh na bodas warna bodas butuh karena naon karena dat anu mana eta warna bodas teh nempatan dina eta naon dat sabab moal aya arod awang-awangan gitu nya moal aya di makhluk oge kan geus kahartinya moal aya sifat tanpa ngancik dina naon dina dat gitu nya urang misalna mangi sifat ieu sifat saya bular goler gitu nya sifat bageran sagulan moal mungkin pasti ngancik bisa di si dat di si jalma di si jahit gitu. So dikeun bodas sifat berarti butuh kana naon? Dan Allah teu sah sifat li antara mutasib bisifat. Sabab ge aya gambaran mutasibun bisifat. Sifat kasifatan kana naon? Sifat kasifatan ku naon? Ku sifat. Sedeukeun ada sifat teu beunang disifatan ku naon? Ku sifat. Maka teu Allah teh eta teh sifat. Lamun Allah butuh anu ngayakeun tegasna anu ngayakeun ka Allah, maka otomatis Allah teh naon? Anyar. Sedangkan anu nganyarkeun ka Allah itu pasti nu nganyarkeun ka Allah itunya pasti butuh dikasih naon nganyarkeun engke cek di dieu bakal timbul aya istilah naon daor sareng tasalsul. Sedang mentara geus diterangkeun bahwa hukumna aya daor jeung tasalsul itu mustahil bisa di Gusti Allah. Tah, perlu diketahui cenah goni teh aya dua. Hiji aya goni mutlak. Aya goni mutlak nu kumaha? Aya goniun an kulli syai'in. Goni tina setiap perkara. Itu goni naon? Mutlak. Wa amma goni holki. Anapun ari goni na makhluk mah lain goni mutlak, tapi goni naon? Muqayyad tegasna an syai'in duna syai'in tina hiji perkara teu hiji perkara wallahu ta'ala tawahada. Jadi gonina Allah mah mutlak, ari gonina urang muqayyad nya. Memang orang kadang urang mah geus teu butuh di ka maneh ayeuna urang teu butuh ka anu ieu ka si A, kadang urang butuh ka sa si B, berarti muqayyad kan ya urang mah nya. Jiga nu kieu nu beunghar kadang emang geus teu butuh kana duit dan geus loba duit, tapi kan butuh kanu gawe nya nu ngagawean bangunan susah yang nu beunghar nu gawe butuh gawe nya kamu gawe mah tapi butuh naon duit akhirna wayahna jadi daek naon gawe ya saling membutuhkan jelema mah
nyata aya nu goni mutlak kabeh goni muqayyad gitu nya. Da antara murid jeung guru kayak gitu. Murid meureun butuh naon? Ilmu. Tuluy nu ngawuru guru butuh ngamalkeun ilmu. Da anger moal bisa disebut guru lamun eueuh naonna? Muridna. Murid moal disebutkeun murid lamun teu eueuh guruna atawa teu ngaji gitu nya. Jadi kabeh oge jelema mah gonina naon? Muqayyad. Ari Allah mah gonina goni mutlak eta. Kabeh urang butuh ka Allah. Saha nu teu butuh ka saha? Ka Allah, kabeh butuh ka Allah. Itu sifat nomor keberapa? Kelima. Sekarang kita sifat nomor ke-6. Sifat ke-6 itu adalah sifat wahdaniyat. Nomor keberapa? Nomor genap tina sifat anu wajib di Gusti Allah. Nomor ke-5 tina sifat salabiyah. Itu sifat naon? Wahdaniyat. Wajib akli Allah ngagaduhan sifat wahdaniyat kaharti ku akal boriji Allah. Sifat wahdaniyat kaharti ku akal boriji upami Allah teu ngagaduhan sifat wahdaniyat. Wajib akli nek wajib syar'i nekadkeun bahwa urang nekadkeun Allah ngagaduhan sifat wahdaniyat sahimana teu sahimana bahkan dilageur dina neraka pikeun jalma anu teu nekadkeun bahwa Allah ngagaduhan sifat wahdaniyat. Tina sifat wahdaniyat cenanya aya istilah wahdaniyat bidat wasifat wal af'al. Aya wahdaniyat bi sifat bidat bi sifat bil af'al nya. Matak tina sifat wahdaniyat aya nu disebutkeun naon? Kam. Hiji aya kam mutasil bidat, dua aya kam hiji aya kam mutasil bidat, dua aya kam munfasil bidat, tilu aya kam mutasil bi sifat, opat aya kam munfasil bi sifat, lima aya kam munfasil bil af'al. Tah dina bil af'al mah teu aya mutasil. Berarti jumlah sabaraha kam di dinya? 5. Mutasil bidat, munfasil bidat, mutasil bi sifat, munfasil bi sifat, munfasil bil af'al. Nikmat sebenarnya lamun urang leuwih ngarti, leuwih hafal, itu leuwih nikmat karena leuwih marifatnya. Sugan jadi walali kabeh di dieu nya. Jadi wali Allah, jadi wali murid atuh. Ya. Bidat wasifat wal af'al. Di mana ada ta'addud. Makna teu aya naon? Ding bilangan hiji datna hiji sifat na matak Allah teh hiji, tapi hijina Allah lain seperti hijina curug. Ari hijina curug mah meunang gabungan tina anu sejen. Ieu curug disebutkeun hiji, beda meunang ngagabungkeun tina anu sejen. Naon? Tulang, kulit, daging, urat, getih, kuku. Disebutkeun we naon hiji curug. Mau bisa disebutkan hiji curug misalnya golar-goler tulang unggul, gular-goler urat unggul. Ya. Moal. Ya. Jika aya awe curhat gitu nya. Nyelam meh tentutan. Pas ningali terong ingat kana salaki. Pas ningali mutu ingat kanu salaki. Pas ningali jagong jeung cau ingat ka salaki. Aya saurang deui mah pas ningali kacang panjang istiqomah kan ya kacang panjang mah. Nah make kacang istiqomah, kacang istiqomah. Sabab ditek-tekan ge anger sayur naon dieu? Sayur kacang panjang. Jadi pang istiqomahna iwati kacang panjang. Ditek-tekan ge tetap disebut kacang panjang. Mending leutik meureun cenah mana ingat kana kacang panjang mah ingat kana salaki. Ieu teh bisa yang apa mace karek uratna hungkul. Ah, wah ngerti lah, udah petik. Wah ulah ngerti lah, ieu mah ulah ngerti. Ya we ngartikeun manaon? Allah teh hiji ngalain seperti hiji naon? Ieu curug disebutkeun naon? Hiji sebab sebab. Biar cenah kacang istiqomah. Sabab naon? Meunang ngagabungan tina anu seje, mata disebutkeun naon? Hiji curug.
atawa ieu surupkeun disebutkeun hiji tapi sebahagian tina anu sejen mana jajakung jari manis cingir jempol disebutkeun we hiji curug sebahagian tina anu sejen tah hijina Allah mah lain sapertikeun hijina curug gabungan tina anu sejen atanapi lain sapertikeun hijina curug meunang sebahagian tina anu sejen mata adami tadun tebing di langan Allah wahid dina datna Allah henteu murakaban lain meunang ngarangkepkeun hijina curug mah kan meunang naon ngarangkepkeun dina pirang-pirang juz Allah mah lain nyata mutasil anu lain sadatu nya anu antal nya mutasil berarti aya di munfasil nama anu sebahagiana mustahil betak lamun disimpulkeun mah hijina Allah lain meunang ngagabungkeun jeung hijina Allah lain sebahagian dan anu sejen berarti lamun meunang ngagabungkeun mutasil sebahagian berarti mutasil gitunya contoh anu simpelna nama gitu lamun di simpulkeun mah gitu antara mutasil sareng naon teh mutasil sareng munfasil teh gitu jadi aya wahdaniyat tidak salam kamun pasti aya wahdaniyat tidak salam kamun tasil jadi Allah lain meunang gabungan terus tina sifat kan di luar Allah teu aya wagaduhan sifat mata sebenarnya emang aya bahasa kieu nya kan di luar Allah teu aya wagaduhan pada melan seperti damalna Allah emang sebenarnya secara bahasa secara hakikat namana anu kudu dimanaan ulah aya bahasa seperti kuduna nama karena emang kan kulantaran urang mah kemiskinan bahasa teh gitu nya jadi hese pisan gitu ngarti jeung ieu kemahamina mata teu aya anu ngagaduhan sifat seperti sifatna Allah berarti lamun aya bahasa seperti makhluk oge boga sifat seperti sifat Allah gitu kan mata secara pas nama bahasa seperti ya di luar Allah teu aya anu ngagaduhan sifat kapangeranan kunaon kitu ulah aya naon seperti gitu secara pas nama ulah makan rata-ratanya sok dina akidah oge nya seperti sifatna itu karena kemiskinan bahasa teh gitu ai nu pasna mah urang supaya leuwih yakin berarti deui makhluk teh sifat kapangeranan makhluk mah gitu nya dan si Firaun oge ngaku naon ngaku pangeran bahkan loba lalaki anu nyumputkeun kana imana da teu kaharti atuh kan cek Firaun teh kuring teh pangeran berarti ari bapana Firaun teu bogaan pangeran berarti terlambat ta bapa Firaun teu bogaan naon pangeran lamun Firaun ngaku pangeran ai pangeran na bapa Firaun saha itu berarti terlambat teu bogaan naon pangeran mata loba balan Firaun anu ariman tapi nyumputkeun naonna iman ada emang teu kaharti atuh Firaun disebutkeun naon pangeran mata dikuati kuna sifat kidam Allah itu kidam gitu salajengna dina af'al nya dina af'al kan dina af'al teh jelas teh lagi terangkeun aya anu muhtar aya anu muhtar ari af'al anu muhtar mah pada malan Allah memang aya sangkut paut jeung saha jeung makhluk ari nu muhtar mah pada malan Allah anu teu aya sangkut paut jeung saha jeung makhluk seperti mana pada malan Allah anu disambungkeun jeung makhluk berarti meureun urang syariat hayang beunghar syariat usaha hayang cageun syariat berobat anu mutor mah langsung pamaring di saha ya Allah contoh ayana urang teh kan umumnya ngaburi gidig ketika waktu naon gering atawa tiris sok aya kan bahasana teh naon ngaranna teh kaburusan gitu kan hayang teh kitu henteu tapi aya kitunya eta teh motor dipaksa ku Allah kudu naon kudu tah eta kudu kitu ese nyontokeun aku mah nya itu motor paksa Allah dipaksa ku Allah mata dina Quran kumaha
laha ma kasabat wa 'alaiha ma kasabat. Itu ayat naon? Ayat syariatnya. Ayat di ayat hakikat kumaha? Wallahu khalaqakum ma ta'malun. Tiasa deui qul la yusibana illa ma kataballahu lana wa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Salajengna ini sifat wahdaniat panglami dan semuanya lamun di papaingan orang inti-intina we kesimpulanna. Jadi mah tiada yang namanya. Salajengna perlu kurang diketahui bahwa dina sifat wahdaniyah nya dalam orang ngerti kana wahdaniyah cenah bisa jadi muwahhid ke ditu nanti maka sifat tauhid sok disebutkan tauhid itunya ilmu tauhid sok disebutkan tauhid nya sebab wahdaniyat itu bisa ma'rifat jalma anu ngayakinkeun ku wahdaniyat oge bisa jadi tepi ka Allah. Tina wahdaniyat orang ngapalkeun nya pemahaman sebab enak usun pemahaman anu salah. Ya, jadi ulah salah pemahaman. Namun salah pemahaman jadi paham nanti jadi salah kana teh. Namun orang salah dina memahami. Terus dina pemahaman hiji aya pemahaman dina wahdaniyat pemahaman ulah sifat. Ceuk si ulah sifat kumaha cing dina sifat wahdaniyat. Bahwa cek ulah sifat mah dinekadekeun teh segala perkara itu damelan Allah ngan peda Allah na ngahiji jeung saha jeung alam berarti teu kaharti cek ahlussunnah mah lamun Allah ngahiji jeung alam berarti Allah teh bertempat teh nya ngabutuhkeun kana naon teh kana tempat ngancik berarti dina naon dina alam di makhluk anu hawadis. Tah cek ulah sifat mah emang Allah teh ngadamel segala perkara tapi Allah na ngancik dina naon alam tah eta teh kaluar dina ahlussunnah wal jamaah. Ulah nekadeun kitu hadirin. Dua ayat kafir najariyah. Kumaha teh kadan kafir najariyah? Hah? Lamun sesuai maka yang makhluk itu pada makhluk lamun teu sesuai eta mah licik itu mah nya ngagorengkeun Allah ceuk saha mah najariyah. Jadi lamun urang hiji ngagawekeun hiji perkara tuluy berhasil urang misalna hayang juara rek ulangan ayeuna nepikeun juara nang saya nya menang urang we teu urusan eta teh paling licik eta mah bahkan ngagorengkeun ka Allah ngahina. Lamun teu sesuai misalnya orang geus tape ngapalkeun sebebeakan misalkan dikeun salto misalnya ngapalkeun teh nya gugulingan urang teh. Tapi anggar urang teh naon? Teu juara ka hiji kitu nya. Justru karena ka juara katungtung. Ieu mah geus pagawean Allah teu bener tah. Naudzubillah min dalik lamun jelema ane kadikeun kitu. Jadi lamun akur jeung hayang sorangan pagawean jelem orang lamun teu akur ka bagawean Gusti ieu nempuhkeun ka Allah nyalahkeun ka Allah doraka eta jelema nya nyalahkeun ka Allah teu introspeksi diri eta patak disebutkeun kafir nya. Jadi lamun urang boga patekadan kitu geus kafir nya tong ragu nyebut naon teh kafir non muslim atuh nya geus kafir di Quran ge kafir lah kuliah ayyuhal kafirun kuliah ayuhan non muslim tengeuna kuliah ayuhal kafirun geus kafir sebutkeun kafir lamun nekadikeun jalma lamun kakur jeung hayang sorangan pagawean sorangan lamun teu akur pagawean Gusti Allah eta teh kafir nu kitu teh nya. Tuluy aya kafir mu'tazilah. Kumaha kafir mu'tazilah? Ieu mah kafir mu'tazilah mah sabalikna. Nya lamun alus ti Allah
lamun goreng di makhluk berdasarkan hadis Quran ma min hasanatin wa min Allah wa ma min sayyiatin ieu mah dibalikeun ieu mah kabeh ti saha ti Allah lamun alus lamun goreng urang we da kabegug misalna ada leuheung tapi angger salah kenehnya da hakikat nama rek rek goreng ti Allah. Nah cenah aya Quran eta ma min hasanatin fa min Allah wa ma min sayyiatin fa min nafsik eta mah ayat adab tata krama hartos teu entak lamun nu dakwah nu ceramah pami laresna ti Allah pami awana katina kabodohan simkuring eta teh tata krama tetep rek hade rek awan ti Gusti Allah entak disebutkeun kafir kene saha teh Mu'tazilah tuluy aya nomor kapal kafir naon Tobi'iyah. Tobiyah bangsa tabiat kumate patek hadana Warteg bisa hasilkan asal. jadi bisa menghasilkan hiji perkara teh ku watakna we gitu seuneu nutungkeun ku watakna apa seuneu sangu ngawarkeun ku wataknya apa cai nyegerkeun ku wataknya apa obat nganyagerkeun ku watakna naon obat kayak teh naon tatagenan nya karena watak gitu karena kebiasaan berartinya eta disebutkeun kafir kene nya deseuneun oge lamun teu ditakdirkeun ku Allah moal nutungkeun nya cai moal nyagerkeun sangu ngawarkeun obat moal nyagerkeun lamun teu ditakdirkeun Gusti Allah ieu mah terlalu berkewatakan kana anu dikesakeun teh nya anu pasea kiai ajengan watak jeung kiai ajengan didikan. Terus nomor kasabaraha? 5 kafir Jabariyah. Kafir Jabariyah nih kaki kumaha? Makhluk teu wajib ikhtiar. Geus we makhluk mah geus teu wajib usik teu wajib cicing. Ya kumaha Allah we? Eta teh kafir Jabariyah. Sebutkeun kafir jindiknya makhluk tuh wajib ikhtiar pada aku Allah diparentah naon ikhtiar jadi si eta mah berarti hayang dahar hayang minum teh ulah naon ulah nyokot sangu geus we kumaha saha we kumaha Allah kan adanya santri ulah salah nempatkeun mata kitu santri teh ngapakeun atuh kumaha Allah ulangan nah berarti banyak lagi ulah gerak ulah milu ulangan kan ulangan teh nyareat geus we cuma cicingnya geus sepae lah. Jadi salah tetapnya jika bener kumaha Gusti Allah we kudu diucapkan gitu nyebutkeun kumaha Gusti Allah tapi tetap orang kudu ngalakukeun naon syariat jadi kudu dibarengan ku syariat tuluy nomor kagenep aya kafir qadariyah kafir qadariyah kabagi sabaraha hiji aya kafir qadariyah nekankeun bahwa makhluk kabogaan naon tapak gawe jadi makhluk teh ngabogaan naon tapak gawe gitunya jadi aya asar nati makhluk oge gitu untuk ti Allah sama lawas temeles tapi makhluk oge ngabogaan gawe kadua bahwa cenah makhluk ngabogaan tapak tapi ku Allah dititipkan kayak eta saha kayak eta makhluk disebutkan kafir keneh ya jadi makhluk teh urang teh bukan kekuatan tapi titipan Allah titipan ti Allah ka makhluk jadi ketika makhluk ngageluarkeun kekuatan misalnya jurus mata pukulan matahari misalnya jurus kunyuk melempar buah teh eta teh ti Allah nya kekuatan teh ngan geus dititipkeun ka saha ka makhluk jadi ketika makhluk mengeluarkan jurus itu bukan Allah tapi makhluk we eta ngan kekuatan ti Allah kan ketika pas prakna makhluk mempunyai kekuatan ayam diberikan oleh Allah anggar salah keneh nya sebutkeun naon keneh sebutkeun kafir tuluy nomor ka-7 ahli bid'ah kumaha cek ahli bid'ah bahwa cenah aya kekuatan anu dititipkeun ku saha ku Allah ka mana ka makhluk tutikeun mana obat dititipkeun ku Allah kana eta obat dititipan eta obat teh kudu naon kudu napakan kudu nyageurkeun jadi ngabogaan
kekuatan eta obat teh. Makanya tadi disebutkeun naon? Kafir. Nomor terakhir 8 naon? Mukmin jahil. Ai mukmin jahil mah segala perkara emang kusaha cek mukmin jahil mah ku Gusti Allah. Ngan peda cek mukmin jahil mah ngan peda cek mukmin jahil mah aya persambungan jeung naon jeung adat gitu. Jadi aya persambungan. Jadi nu kaharti lah ku adat gitu. Memang ku Allah tapi aya sangkut pautna jeung adat teu. Jadi tapi mun kana mukmin jahilnya, mukmin tapi jahil. Jadi dihampura berarti kena asa urang mukmin we. Soalna aya kahartina kieu. Jadi kabeh ku Allah. Ngan anu ku Allah kabeh teh aya teu sangkut pautna gitu. Jadi persambungan sedikeun. Ayeuna ya jalma dahar tuluy wareg. Ah, jadi waregnana teh bada aya naon? Dahar disambungkeun kana naon? Karena sangu aya persambungan da emang sangu adatna ngawaregkeun. Tapi ku Allah gitu, waregnana mah itu masih keneh leungnya mukmin jahil. Kan ulah hayang orang jadi naon? Mukmin jahil. Tapi santeuna mah anak itunya aya Allahan gitu. Nya, aya Allahan. Eta nu pentingna mah naon? Aya Allahan. Jadi Allah kudu aya tetap syariat oge kudu dihormat gitu. Eta nu pas namanya geus berarti Ahlussunnah wal Jamaah. Kumaha Ahlussunnah wal Jamaah hakikat tekadkeun syariat laksanakeun eta nu paling aman. Sepertikeun ayeuna para wali Allah, para nabi biasa ngalaksanakeun naon? Syariat. Itunya. Bahkan Rasul oge nyareat gitu. Rasul oge nyareat. Walaupun Rasul dijamin naonna surgana, tapi tetap Rasul nyareat waktu salat, waktu puasa. Para wali ge gitu anu geus teu butuh ka makhluk tetap we waktu salat. Maka kamu aya para wali jama ngaku wali tapi cara salat aula disebut wali dan tetap hakikatna wali ge osok naon? Sok salat. Ngan beda meureun aya istilah lamun wali osok salat sok teu katingali gitu salatna. Kadang cek urang mah eta wali teh juga nyukan naon? Nyukan cai padahal mah keur dikir wiridan atawa jiga nyukan cai kana ember padahal mah keur nyalametkeun jama anu titeulem. Itu memang terkadang teu katingali. Atas ulah suudon ka jama nu gelo teh kitu bisi wali eta teh nu gelo teh nya. Yang otak kudu nyaah, yang ulah kalah di geureukeun atawa sok dibeureuyaan geuningan ku budak mah. Bisi eta teh wali ngarupakeun nu gelo kitu nya. Ulah ayeuna ngaheureukeun atana pingahinakeun. Da ari wali mah moal hayang katingali. Jadi kan ayeuna aya kiai besar di Tangerang. Nya ulama besar. Nya tiap poe Jumat para Jumatan teu katingali. Mana sok asup ka kebon. Suatu saat dituturkeun ku santrina. Dituturkeun ku santrina asup ka kebon, uluy aya liang di kebon teh asup ka liang. Dituturkeun ku santrina ge ka liang. Kunaon guru kuring teh panasaran tiap Jumat Jumatan. Bahkan asup ka kebon, dituturkeun ka kebon suatu saat mah asup ka hiji liang. Ternyata pas muka panon teh abada beres melewati eta terowongan gitu liang. Pas cengkat teh katingali naon? Ka'bah. Ternyata guruna teh osok Jumatan teh di mana? Di Mekah, di Ka'bah, di Masjidil Haram. Oh, guru kuring teh sok Jumatan teh di mana? Di Mekah. Ai pas malika tukang guruna ningali muridna. Naon maneh cenah ka dieu? Itu nya milu ieu mah kisah nyata. Aya keneh bahkan ayeuna jaminan kami geus kolot. Santrina maksudna aya keneh teh. Nya walina tos ngantunkeun. Naon maneh milu ka dieu? Ah, hoyong terang we. Mama manawi ka mana tiap naon? We Jumat tara aya naon? Jumatan. Ari mama mah cenah Jumatana di mana? Di Mekah. Ngan ayeuna mah maneh diberi pilihan dua pilihan. Hiji mending panjang umur tapi pireu, dua mending maot ayeuna. Nah,
bingung tah panjang umur tapi pireu maot ayeuna betah keneh hirup can kawin da santri keneh bingung tah hiji panjang umur bari pireu ngan moal bisa balik kadua maot ayeuna dia di Mekah ayeuna milih naon kuring mah milih pireu we bari panjang umur bae teh bisa balik oge puguh di Mekah mah meureun deukeut ka Ka'bah deukeut kana naon kana Ka'bah itu akhirnya nyanyaan pireu teu bisa balik ti manana teh ti Mekah ngan di Mekahna dagang tuluy mun usaha biasa sapu teu kungsi ti lila walina teh maot kitu nya saminggu ti dia sabada maot eta nu pireu bisa ngobrol deui sabada bisa ngobrol tuluy bisa balik ka mana ka Indonesia gitu bisa balik di keluarga eta santri nate da si mama eta nate maot guru besar teh jadi wali naon maksudna make kitu maksudna ai walimah mun di beja-beja ka rumahna teh gitu artos teh pangna eta jelema pireu teh bisa balik ka Indonesia supaya ulah di beja-beja naonna ka rumahna lamun teu kitu sok atuh maot gitu kan maot ayeuna berarti mau aya nu beja-beja jadi walimah ciri walimah mun katingali kelebihanana teh gitu baik ieu mah kan aya nu dibuka-buka naon ka rumahna teh urang bisa naon bisa ngapung misalnya iblis ge bisa heun padahal atau napi jelema bisa naon jeblak batur ngalawan juga gitu nya jadi dipublikasikeun kelebihanana teh taulah eta mah lain wali eta mah iblis bisa wae ayeuna ujub ria gitu jadi wali mah mungeur naonna teh kabuka ka rumahna teh dina dibukanan oge kabukana ge ketika kadesek dan nabi sugan nabi ayeuna ngaluarkeun mukjizat tuluy henteu kan soalna aya Abu Jahal ngalawan langsung ngasih pireu langsung pehengan gitu kan dan antep we teu kadesek tapi waktu kadesek lautan dipaksa ku Allah waktuna gitu nya jadi urang ge lamun boga kelebihan ulah di tembong-tembong komo teu boga kelebihan hayang di tembong-tembong keluarga naon kalau eta mah nipu berarti ka batu tah kitu nya jadi ulah jeung urang ulah ajib ulah terlalu wah gitu ka jalma anu bisa leumpang dina cai cenah hitam gitu kan ya jalma anu bisa leumpang dina cai ulah terlalu ajib urang da setan iblis oge bisaeun tapi kudu ngarasa wah mah ka jalma anu istiqomah dina ibadahna istiqomah dina berjamaah ngawurukna teh eta anu kudu kurang diagungkeun nya ulah terlalu nganggap ieu teh kada gampang sulapannya dikeun anu ngubaran nih itu kannya keluar paku padahal mah pakuna dibawa ke manehna itu penipengan gitu nya dipeng atau tapi kan aya jelema anu bisa dan paku dua di dieu silin balik kan bisa nya jadi tiup pada kawan pakutna ieu tuh cenah paku kata lu gitu nya padahal mah bohong nipu mata ulah terlalu ajib ting ka jelema anu kaluarkeun kelebihan da sebutkeun kitu mah tukang sulap tukang obat ge bisaeun anu kudu ajima kudu kajama nu istiqomah can beres ieu sifat wahdaniyatnya tina sifat wahdaniyat aya ngeuwekeun ka main mutasif bidat mun pasif pihak bidat salahnya mudah-mudahan manfaat wallahu a'lam bissawab bin fa'na